Tepuk tangan buat Teteh Sonia. Aduh, si kecil-kecil capek rawit beli gelis. Aduh, tuh. Sok sieun di udakna. Aduh. Ibu, udah gak? Jagoan iya, jagoan kelepo, biasanya tari naon? Kan? Iya, urang sangakeun dina pidangan. Anu salajengna bintang tamu urang Sonia, jagoan kelepo 2018 dina pidangan dangdut. Subali Sugriwa Prai. Thank you.
Sri Rama gelar Batara manusia nuka percaya percekan lan wicaksana milampah laku sarakah Aduh, menegulis. Aduh.